Me. Yo, urang ek nanya ka maneh. Yo. Yo, urang ek nanya. Iya, iya urang Facebook tuh monet-monet. Kumaha ya carana cek maneh kira-kira? Yo, jawab atuh. Lain kula saking srek kitu. Yo. Buru. Yo, urang meni geus pusing iklan instream, iklan reel teu kabuka-buka. Cek atulah. Solusina kumaha ieu kira-kirana? Ngarti teu maneh? Lain kalau ungsak ingsrek empesan gitu. Ih. Be. Yo. Buru ieu kumaha solusina kira-kira sangkan dimonet. Urang nih geus capek ngonten, unggal isuk, unggal peuting, unggal burit. Aduh. Ampun ya, Me. Aing teh dimonet-monet ya. Kumaha ya, Me? Aduh. Aduh, Gusti Me ya. Tah. Tinggal.